Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Patepang deui dinten ieu dinten Salasa dina kaping 5 Mei 2026 dina surat Al-Mu'minun ayat kahijina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kalayan nyebat jenengan Allah. Ar-Rahmani ari sifat Allah teh anu maha welas nu mamparinan rezeki ka setiap makhluk nu aya di dunia sadayana. Kafir, mukmin sadayana, binatang sadayana ge direzekian ku Allah. Eta Ar-Rahmani, Maha Rahman. Ar-Rahimi jeung Allah anu maha asih anu mamparinan rezeki di akhirat kanggo umat muslimin jeung muslimat. Ieu upami di bejer beaskeun mah panjang kacida mangga urang lajengkeun. Qad aflaha nyata sanyana aflaha bagja atawa beruntung saha al mukminuna jalma-jalma anu beriman, iman ka Allah, iman ka malaikat Allah, iman ka Rasulullah jeung anu sadayana anu genep. Nu iman anu beramal soleh. Nu kumaha contona alladzina hum nyaeta jalma-jalma hum ari itu maranehanana fi sholatihim dina ngadegkeun salatna itu jalma-jalma khosiuna nyaeta khusu. Khusu teh kategorina anu tawadu, anu tungkul dina salatna kana pangsujudan, anu manehna ngarasa yen manehna teh ieu teh keur ngalakeun salat, keur ibadah teu seueur emutan ka mana meuni, teu ngemutan dunia jeung sajabana, khusu dina salatna. Saterasna. Nu kumaha deui anu baka bagja teh atau beruntung teh walladzina jeung jama-jama hum bari itu jama-jama anil lagwi kana pirang-pirang nu sia-sia mu'riduna eta dijauhan ngabalieur. Nu sia-sia teh nu kumaha gapleh remi ameng-amengan teu pararuguh jeung sajabana anu sia-sia mu'riduna dijauhan dibaliurkeun. Tah eta ulah dicaketan sabab eta teh gaflah artina rugi teu aya hartina. Saterasna walladzina jeung jama-jama hum ari itu maranehanana li zakati kana pirang-pirang zakat, zakat fitrah, zakat harta jeung zakat nu sejena fa'iluna sok dipigawe tegasna ditunaikeun zakatna. Ta eta jami-jami anu mukmin teh nu kitu. Jeung nu kumaha deui jama-jama anu baka bagja jeung beruntung teh walladzina jeung itu jama-jama hum ari itu maranehanana li furujihim kana farzina, kana farji teh kana kemaluanana, kana kahormatanana hafiduna dijaga diriksa teu ka mana bae ngalakukeun biologisna, dijaga diriksa eta kemaluanana. Illa ala azwajihim kajaba atawa kecuali ka pasanganana itu jama-jama tegasna ka istrina pamajikanana anu melalui pernikahan sah eta mah teu naon mangga da istrina. Au ma malakat aimanuhum atawa ka memiliki hamba sahaya terus dinikah. Hamba sahaya teh sehingga waktu sarita eta abid atawa abdah lamun awewe mah jama-jama budak belian seueur pisan sehingga lamun dinikahi engke budakna jadi merdeka, memerdekakeun teh seseueurna waktu sarita kudu dinikahi hamba sahayana atawa budak belianana. Saterasna fa innahu maka senyana itu jama-jama ghairu ma'lumin eta teh tanpa cela. Nu kitu teh tanpa cela. Jadi tidak tercela dilakukeunana hubunganana suami istri anu sah ditempatkeun dina tempat anu tersembunyi anu tidak kelihatan umum tegasna di ngon atawa di kamar anu tertutup bari dilakukeunana suci
tanpa haid. Tah eta disebutna ghairu ma'lumin. Jadi tanpa cela melakukan hubungan biologisna jeung istrina sewang-sewangan anu sah melalui pernikahan. Saterasna. Pamani betago mangka sahabai jalmana ibtigo anu ibogo atawa anu mikahayang atawa anu mencari waro azalika ditukangan eta perkara. Ongkoh ditukangan perkara teh ngalakukeun deui hubungan biologis jeung nu sejen. Tah eta teh nu kitu teh faulaika maka itu jama-jama anu mencari kesenangan di luar pernikahan humul adun itu jama-jama anu melampaui batas dina agama. Jadi dilarang teu kengeng sabab eta teh berlebihan melampaui batas aturan Allah. Saterasna. Saha nu kumaha deui walladzina hum jeung itu jama-jama hum ari itu marenehanana li amanatihim kana amanahna titipan ti sahabai titipan ti Allah jeung ti sasama manusia him ka itu jama-jama ditunaikeun dipasihkeun wa ahdihim jeung kana janjina itu jama-jama raun dipelihara atawa digembala enten kana janji jeung kana amanah ditunaikeun. Barakallahu li wa lakum. Mugi aya manfaatna. Shadaqallahu li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shadaqallahul adzim.